السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله. الصلاة والسلام على رسول الله. وعلى آله وصحبه ومواله ومَن تبعهُ بإحسان إلى يوم القيامة أما بعد اللهم افتح لنا ولكم بتوح العارفين اللهم افتح لنا ولكم بتوح الع arifin Allahummaftah lana wa lakum arifin Birahmatika ya arhamarrahimin walhamdulillahi rabbil alamin ridha illahi ta'ala wa li rasulillah ولكرمة أولياء الله ولمعونة علماء الله شيء لله له الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا ولوالدينا آمين ونهز إلى رؤي مؤلف هذا الكتاب شيخ ابن عطاء الله رحمه الله وشيخنا بجميع المعاهد اللهم اغفر لهم وارحمهم وعفهم واعف وأكرم نزولهم ووسع مدخلهم وارفع درجاتهم وانفع علومهم

ببركة أم القرآن الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. bibilana Amin Hai khusus kanggosa daya jamaah Iqomah jamaah anu ngiringos baik anu langsung di tempat kata napi anu live di daerahnya masing-masing Ka Panerssa Ustad Kodri Nuruddin di Palembang. Alhamdulillah Pak Ustadz kiriman madu natas dugi Pak Ustadz. Ngelangkungan ruang rama Pak Haji Bunyamin. Dan mudahan Pak Ustadz sekeluarga di uh, Palembang dan seluruh jamaah ada dalam lindungan Allah subhanahu wa ta'ala kanggo Pak Haji Dadang di Jimat pengajian Jumat sarang di Pesat pengajian Sabtu sarang sadaya jamaah Na anu selalu setia mantau pengawasan laib mudah-mudahan sehat Pak Dadang sadaya ne. Pak Ateng Baji pa Ateng sadaya di Ciawitali, nuju laib auna tangtos mudah-mudahan aya dina Ridho Allah okay, dipaarinan ilmu numanfaatge okay, Pak Haji ayayan saddang Ued sadaya wa di Rancak nuju pangasan diom mudah-mudahan syrehat sadaya anu laib Oh, di Cianjur Selatan di Cianjur Selatan Hai ayaah jamaah Nu Insya Allah kayak di silaturahmiian dinasasi Agustus mudah-mudahan syariat sayaaya Pak Kyaiai di Cianjur Selatan mudah-mudahan jamaahna Istiqomah kanggo jamaah nulaib di Pari Edi Cijulang di masjid anu caket makom keramat agan Didik. mudah mudahan istiqomah kang sadayana pasien ilmu nu manfaat sarang nu sanesna wala teka sebat mudah mudahan tetap istiqomah kang nu hadir di masjid di dia mudah mudahan ku Allah nu gaduh cita cita digampilkan cita cita na. nuuh Allah didam enggakgaduhan putra-putri mugi putra-putrina tumbuh menjadi anak yangsholehsholiah nuju mallahsantren mudah-mudahan maanfaat ilmuna <coughs> jadi peterus perjuangan agama darian apa kipayah mudah-mudahan simbaokah usaha na. hasilna kanggo ibadah jeung berjuang ka Allah bi barokati umil qur'anil fatihah Bismillahirrahmanirrahim ar مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربك بلان آمين Oh yeah. nyimak Ustad Wildan di Dawagung Raja pola Pak Haji Yusuf di dawagungsami Raja pola mudah-mudahan sarehat Pak Haji Pak Ustaddayana Kago satterasna berkah patiah Kago doted ramang hijji Mi nuju dirawat di dokter Emang mudah-mudahan rasehat kedua Kagopun lancet Kang, kang Hajieng di dokter Siska nuju dirawat raka Abpanggna mudah-mudahan rasehat sabar salami tedamangmda Ramang bilih ka langkung mudahmudahanku Allah dipasihan kesehatan kasobaran dikiparatan dosa jeung kesalahanku tedamangna ditaiken darajat kemuliaan kuurrna Oh yayafial Amron Anantaya sifaan sipaukafa an sipa sipa an yogo diakwala alamat ببركه ام القران الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربك بالله أمين. Mangga nu masih di luar, lebetkan heula di lebet masjid. Berkah Fatihah dorong doa tawasul Mas Pajar donatur ambulan anu masihan ambulan kanggo di pesantren. Alhamdulillah ambulanana manfaat. Barokah keikhlasan anjeunna didakan sauna hiji usaha mudah-mudahan rancar kadu anak Anjena gaduh aset anu Nu judi lelang kanggo hoyong haji Haji Hajipuro Annam Annan hujunga lelang eh, tanah di daerah Bekasiki Oke udah-mudahan sing engggal pajeng doa tawasul Anjna ngajariken mobil ambulan um, sakit itu manfaatnya di orang Alhamdulillah nyhuno na dici-citaken ku Mas Fajar baiktina pelelangan tanah ytina okay. usaha nusan lancarkanha kedua anak kanggo jamaah Ikomatiti bungur panceng dinten Sabtu badde ngakadan nujanten putrana mudah-mudahan lancar akan ti na sah secara agama sah secara negara maslahat barokah rumah tangggi bibaroket Umil Quran anilfattiha اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا ولوالدينا آمين. Ya Tuhan, mudah-mudahan sadayana diijabah. Bismillahirrahmanirrahim Manga dibuka Hikmah anu nomor kasaratus Dua puluh genep Oh kalangkungnya Istri napa kosim Nuju tedamang Putra nak gesami Nuju dirawat Di masih di Puskesmas, Pak Udai. Pak Udai, masih di Puskesmas, dirawat atas UI. Mudah-mudahan rasa sehat. Bismillahirrahmanirrahim. Amaroka bhadhihitar bin binadori bi mukawinatihi say sayak shipulaka pitil kadar an kamalidatihi. Aduh, bahasa hebat. Amaro marintah Allah kak kaanjin punya dihidar diia lembur di imah di dunia maksadnam Allah Marintah Anjen di dunia binzori kalawan ningali ningali nubari mikir sanes ningali lalajo nador ningali di nubari mikir Hai pimukawinatihidina pirang-pirang makhlukna Allah Hai wasaya sipu Hai jeng bakal mukakan Allah Hai laka piken anjng pittil kadardar di lemur itu lemmur itu teno mana di akhirat pittil Qdar di lembur itu kasamurnaan dat Allah Ayuping kan bergabung mudah-mudahan Istiqomahmu Atau selami kesami, sing langkung getol, langkung semangat dina hikmah nukas 120 dua puluh genep. Iya, penulis, iya kitab syaibnu ibn Atta'illah. ngabaha sebab sareng akibat bagi seorang salik Amaro tosmarahkan Allah Kakak Anjen Ka Ka Anjen Anjentes anjen salik Jami anungku gaduh kahoyong jalmi anu boga cita-cita hoyong dugi ka Allah bahkan puncakna hoyong tiasa pendak sarang gusti Allah tasalik nunga ngorompi salik lain salaki salik Allah paratos Martah Ka Anjen Haialik pihak dihidar di lembur di dunia Nuunakuker ditempati dalam kehidupan apa yang Allah perintahkan binri kuduali bari mikir di Nah onu kedah ditinggal bari mikir teh pil mukawinat pil mukawpi mukawinatihi dina pirang-pirang gamelan -pirang Allah apa yang Allah buat apa yang Allah kerjakan apa yang Allah ciptakan. Hari itu bakal kumaha lamun Anjen He Sallib bisa ningali makhluk-makhluk Allah di muka bumi il nepika Anjen menemukan Allah dengan mata batin wasaya sipulaka pitil Qdar Maia akibatin Allah bakal muka kekaanjen dia akhirat ketina hijabtina hahalang sehingga anjenantiasa ningali kesempurnaan zat Allah dibagi anda yang ingin menemukan dat Allah dengan kesempurnaan, Tentunya nanti di akhirat, maka lihatlah makhluk-makhluk Allah di muka bumi ini dengan pandangan yang penuh dengan pikiran, agar kau bisa menemukan Allah di setiap apa makhluk yang kau saksikan. Hadirin, biasanya. Seorang salik, cita-cita tertingginya adalah bisa melihat Allah, bisa menjumpai Allah, bisa bertemu dengan Allah. Tetapi itu semua bukan di dunia tempatnya, bukan dunia ini tempat kita bisa melihat Allah. Bukan Allah jauh, bukan Allah sulit ditemukan, bukan Allah tidak bisa kita lihat, tetapi kemampuan kita lah yang lemah. Kemampuan manusia yang Allah ciptakan ini yang lemah, sehingga tidak bisa, tidak akan mampu andaikan Allah membuka hijab di dunia ini. Ulah-ulah <jamais> ningali <tersandak> Allah na Orang ningali panon poe na Allah. Nembe ningali panon poe damelan Allah lain berarti Allah jika panon poe kade sing cerdas sok bahaya yang ngaji hikam lamun jalma bodoh tapi beki ngomong geningan eta bahaya kacida ngerti kencan sampurna ges nyawad gitu tak sing sing cerdas sing kaharti lain Allah jika panonpoe poe ngan ilmat tamsil perumpamaan jangankan anda ingin melihat Allah di dunia tingali we panon poe ciptaan Allah di dunia tingali kan lain panon poe anu bisa ditinggal ngan kemampuan mata orang nu terbatas Sok polototan ku bapa panon poe, Nah panon poe anu lengit apa panon anu jadi bolor pa? Kan jadi poek panon lain lengit panon poy dengan panon orang nu mampu. Ini pernah dilakukan oleh Nabi Musa. Nabi Musa pernah anjena hoyong ningali Allah di dunia tidak kena nabi kita lagi lain balas yakin lain balas teyakin karena ayat Allah Nabi Musa dengan Nabi Musa anjirna koyong ningali supaya anjirna lebih yakin apa yang terjadi lain Allah anu teka tinggal tapi Nabi Musa te mampu. Malah Nabi Musa menyesal dan takut oleh Allah. Kenapa perasaan menyesal dan takut oleh Allah di saat Nabi Musa itu sendiri, Masya Allah, melihat sesuatu yang mengkhawatirkan. Akhirnya Nabi Musa sujud, minta maaf, minta ampun. Sekumawantun kumawantun maksakan diri hoyong ningali Allah. Malah bukit yang ada di depan Nabi Musa itu hilang. Nabi Musa siun ditinggalkan merendah. Nah lebih contoh yang lebih mudah dimengerti sok pelongnya panon pohe lah. mah boro-boro kudu panon poe nama. Dipencerongku mobil nu harapan gak ikut nyupiran sok ripuh lain mobil nu lengit tapi panon orang nu temampu mampu kan tenan, lamun orang maksa yang ningali Allah. Tapi kalau memang anda penasaran ingin menemukan Allah di nasroh, naonnya. Allah ka orang sadaya hilap di itu, supaya anjen melihat makhluk yang ada di muka bumi, yang ada di langit. Kulil duru mada pisamawat. Katakan oleh Muhammad, onduru lihatlah mada samawat apa yang ada di langit apa yang ada di langit. Bisi panasaran, keke. Cukup kalian lihatlah apa yang ada di langit. Artinya ketika kau melihat apa yang ada di langit, pasti kalau orang yang memiliki iman akan menemukan Allah. Bukan Allah di langit, tetapi akan melihat betapa penciptanya ini luar biasa, di mana langit Allah ciptakan tanpa tiang, di mana Allah ciptakan berbagai macam bintang, di mana Allah ciptakan matahari, di mana Allah ciptakan miliaran bintang, tanpa ada satu pun yang tahu penciptanya. Berarti yang menciptakan ini yang maha hebat. langit ulah sekedart sok pikiran bisa menemukan Allah di langit lain Allah ucang-ucang di langit Ka salah ngangerti kenana tapi lihatah apa yang ada di langit Ayah bentang kemanabona bisahurung gitu ahmu mungkin ayaah kabelan bisa bisa an hebat tinggali panon poe. sok itu panas nabari mengandung berbagai macam zat memanndung berbagai macam vitamin mengandung berbagai macam kebaikan Wah mungkin anu bodohnyenuk pasti hebat tinggali hilang itu Orang menyiun bentangan 17 meter Gimana ketihang tihang opat Sok di mana ayat tihang langit Mulai hebat dunia mungkin Akhirnya kita temukan Allah lah Yang maha hebat Yang menciptakan semua Nah menemukan Allah Sebatas gitu we di dunia mah. Mata batin Ulah dugi maksa di dunia yang ningali Allah dengan mata dokir. Lain Allah jauh, lain Allah teu bisa panon anjir moal mampu. Bisi aya jamaah nu kekeh-kekehan Yang ningali Allah di dunia ayeuna. Moal moal mampu. Ain bagianna Lihatlah makhluk di sekeliling Anda dan bertapakurlah sehingga apa yang Anda lihat bisa mengantarkan Anda menemukan Allah dengan mata batin Anda. Ketika di dunia ini mata batin Anda bisa melihat Allah di dalam makhluk-makhluk yang Allah ciptakan, maka saya Sipula kapitil kadar nanti di akhirat Anda akan dibukakan hijab sehingga mampu melihat Allah dengan sempurna. Dalam di dunia itu bisa menemukan Allah, ulah ngimpi di akhirat bisa menemukan. Disangka mereka kabeh jelema manggihan Allah, ah, kumaha di dunia, nah, duniana imankah Allah menemukan Allah yakin ke Allah disiplin sehingga orang hirup itu bisatentuan dialangan aturan Allah maka jaminan pasti di akhirat akan bertemu dengan Allah Ayu di dunia Allah, diperhatikan wa Allah tubuhga rasa ditinggalku Allah hirup suek sakakaang suarangan Allah metu dianggap Itu berarti orang gak bisa menemukan Allah. Jangan mimpi di akhirat bisa bertemu Allah. Wahai, salikin! Masih tetap siap berjuang terus untuk menemukan Allah. Lebih baik kita melakukan pencarian Allah di dunia ini dengan cara perbaiki akhlak. sabab orang salahwasna ditetep ditinggal di Bandungan ku Gusti cekap sakit tuh be, di hati dulu nyamawani doraaka sabab Allah aya nga Bandungan orang lewih le ke Tibetan urat be tuwani maksiat sabab yakin Allah teh melihat kita hmm. rekdorakayeak Gusti Allah tenga Bandungan orang salatwani make pakaian anu butut sabab orang tehker aya diayunun Allah reknyembah Allah rekklapor ke Allah rek apel ke Allah makanya orang rek apel ke Allah make baju butut Lak nu masih kene berani sholat make baju te pantes berarti ukuran di nahate na kumaha perasaan ditinggali ku Allah. Ketika orang sholat pakai anak asal-asalan, lain berarti kudu Araben lain kade. Lain berarti kudu pakai gamis sejika Arab. Dari di Arab gamis mah budaya, mesti ngabu jahal di garamis. Ulah sok dibawa-bawa budaya jeng agama beda. Kalau kita hidup di Indonesia, ya pakailah budaya Indonesia dengan sempurna karena kita akan menghadap dat Allah yang maha sempurna. Teksolat <tuh> teatu <-tuh> hiji, ngosok gigi, helak. Ulah nepi karek nyebut asma Allah, baham bau. igong Hai berrsihan awak rek salalate mandi singsa renggit penmbepagi are nyambungan nihoklinnyimpoan kesa piring yang haym lehor mu ke darang dan nahon si pamerenu hajat Iwa gitu-kitu paras man nyimpoan kejosa piring bagi orang kudu merah duit ke gitu nu doang do ke alus batik nu alus awak sarenggitrek artis Madina hajatna Wah nya naon si nurrek dibiken kueta hajat muawiangsa piring punyai tontonan artis-ars kampungan artis ibukota mahal Ada orang, -orang menghadapkah Allah Allah itu serba maha mereknagewah segala rupa Anjun Gu di Bere hirup Anjun Gu di Bere Rizki Anjun Gu di Be sagalat ditambah nu no, dijanjikan lagi lain artis-artis kampung tapi bidadari bidadari maknya rek tega menghadap Allah pakai baju butut awak bau mikir aduh galak iya hikam mikir abimah mau nyampe ke nungku ya tapi warang Allah kudu kia dan teringat tadi mau karek ngobrol kia mikir siate, mikir bahasa mikir maneh gitunya mikir maneh Arirek nyambungan pikadar nepungan sobat nepungan tatangga airrek nyambungan pikadar disuguhan sangusa piring gitu yamuka kadarrekuguhan artis gitu dosampa man baju di batik di istrikah mandila maka sena nupang alusna lancingan di istrikahla ibu-ibu sarua orreknya mungan baju guntak ganti Dati cocok jeng tas dijinjing bongkar pasang Salmari bijilek pantas te pantas te pantas, te pantas subhanallah nyamungan nah, airrek salat mu kena n setujuh mulut jadi mikil ce yo kok kor kami na-bina

etate ukuran dina hati nak bisa ningali Allah orang yang berani menghadap Allah dalam pakaian yang tidak pantas dalam kondisi fisik yang bau yang tidak pantas berarti orang tersebut terukur sampai di mana mata batinnya bisa melihat Allah panak itu ke lalolong bisa menemukan Allah dengan mata batin. Tidak bisa menemukan Allah Padahal Allah dekat Mengawasi kita Rekumah di akhirat Papangih jeng Allah Idun ya nage Tidak bisa menemukan Allah Padahal ku Allah segala dibere. Ingat kena hikmah tipayun Ayah nikmat ijad Allah tegas ngajelekin anjen Ngesnyen anjen ditambah jeng nikmat imdad ku Allah disempurnakan nikmat nikmat Allah dan pertolongan kurang kumaha apa merek Allah cing atau ngadehes ke Allah lapor ke Allah apel ke Allah teh sing pantas aduh iya kurang pisan kita gitu nya kita make baju tangan panjang teh harudang sholat tentang -ten. harudang adahal di katerangan bangtes sopan sopana lamor-u salat ketemong sikude ulama laini salat make kaos pakai tangan panjang sing kaos ge lain tangan pendek sing saged sing sopan kom mau upami almarhum so pun guru mamama ajengan Kanjung mangu

nama sing ngajadikeun um, patokan ukuran jalmi dinas jeung teu dinas nalika menghadap Allah itu ukuran mata batinna bisa menemukan Allah atau tidak dan ketika Anda bisa menemukan Allah di dunia pasti Allah akan menampakkan zatnya kepada Anda nanti di akhirat Allah akan terlihat sempurna tidak ada penghalangnya tuh mampu waya. siap nama salat maka mau so, ke a minimalis aya saddaruga baju presta kaduga meli baju aerobik ke kaduga mulai baju para gipiknik kaduga sennal se rampasan ta nga cacar na loari meniurek nah, baju sal, baju i, baju ibadah tutup ort tadi tiap-tilap acanmu ke gantung sampai natop di kamar susuh tegus, berita tem ke nama kawin pemeressa lagi ke kawinmu punyada kamiperangkat alat salat mu kena tuh ganti koret ya itu aya saal mu bedego bedego bad jebut mual, mual. Ih, <gulis> tuh pala koret ya mudah-mudahan sing urang diajar lain kenyarekan jamaah kenyarekan Ablibenar nama ningali makhluk teh ulah sekedar makhluk tapi sing emot kanun makhluk

kebon teh tete makhluk Allah wungkul singka parangi tidak segaru pak ngaranana musyahadah ini ka kebon rekebon albisok rekebon mahoni rekebon kangkung rekebon naon baik itu kececar kabehge makhluk mukawinatihi punya damelan Allah se sok bentken mata batin te bent red karena tangkal kalapa Subhanallah Allah ngamel tangkal kalapa sangat manfaat e, ayabadil Hai dimulai pucuk nepi ke akar punya buhana manfaat pucukna payu kutukang kupat tahu ta kal kalapain kupat lumpat karena plastik beda sehat na gejengtina kupat Allah mengadamal kupat yang ada mal Janur sakit indahna tidak mau kupat manfaat nukolot na dipakai nyerek dipakai sapu komo ayo piring na piringtina nyerek lebih manfaat betul lumpmpaat karena balokng nanya balang manfaatburulukna na manfaat cekno apa obat Subhanallahwaonghanaang dong hayang dan memang yakin bu, da, kalapa ma, obat buat ginjal obat naon sagala cingka mana Allah nga subku cair lain mah, lain dat maha hebat maha bisa. So, ma bisa sok percayamahburuluk buka aya cairnti nah, mana subna Nah, teku di pikiran. La ilaha illallah. Tinggal hati ke, Allah. Tinggal kita gitu, buku maka arti. Oh di pikiran, mau ya teh, mau ngerti, ngesuai cukup. La ilaha illallah. Mungkin juga nuhu pinter. Oh di pikiran, kenal kan? Iya yu, mikiran pikiran kalapa. Di mana nyai cai asupnya? terburuak-butak kembali Subhanallah mua mungkin man manusia bisa ma mungkin makhluk bisa nyenukia. iwati yang serba hebat yang bisa menciptakan tidak kelapa bisa menemukan Allah ma mata sibukren sibuk teing niangan bungkus baju, bungkus awak, sibuk niangan karesep, niangan esi pejit dipakai sibuk nanti, niangan bungkus kulit yang niangan sarangka sirip cekasar sama gitu, etan matak bohong Allah Idunya teh disibuk ke teniangan pejit pojit, disuk-suk di dung-dung teniangan neangan bungkus kulit yang nu aus apa bungkus kulit baju telat Bapak 5 menitngerti nah, bungkus kulit teh lain bungkus wajib bungkus kulit Eta Bapak di baru bungkus nah, baju Jadi poho kadat Allah te akibat sibuk ngurus ke nukarar itu. Hoyong di akhirat nanti kita bisa melihat Allah. Hoyong di akhirat kita bisa berjumpa dengan Allah. Di dunia harus bisa menemukan Allah dengan mata batin kita. Pertama akhlaknya sing jujur. Jangan menuju jujur, teh menemukan Allah itu. Jadi pejabat jujur tewani korupsi sebablahmunjal korupsi ciri pejabatlah lolong Halolong dalammunwas bisa mat, bisa melihat Allahmah maui ma pu paling mungkin kita aman di pengawas mungkin kita aman di polisi mungkin kita aman di KPK Tapi apakah kita bisa aman tidak peninggal penglihatan Allah? Mual, wani. korupsi, labu jelema, ingat ke Allah. Muni buni korupsi, eh, buni tidak pandelek jelema, tidak buni tidak peninggal Allah, mah, tuh nu nyumput. mani kene maling, kene korupsi, kene terjujur berarti satu ukuran orang itu belum menemukan Allah dalam kehidupan ini mau bisa ningali Allah di akhirat engke? Mau? Jadi unjukan agama bisa menemukan Wani pulang paling, penting, Uwah nunjangannya wan kan. Ciri jelema itu can can bisa menemukan Allah. Termasuk orang aiker harupun jelema ibadah teh meni getol. taahan salat sunat nah. e salat serrangan di kamar beri uh, uriyat, berarti anda belum bisa menemukan Allahluste di Har waas mungkin bakal ayah sekelompok manusia di akhirat Saur hadits nabi et ku malaikat di kalang-kleleyang surgaakaur malaikat ya Allah makhluk kumanakan Gusti kelompokgaga disimpan di surga ulah diten didinya sah Allah tidak lain bagian anak hamanakan tuh Gusti tuh kanakan lungkan nerakaakan je atau rekanaka tadi langsung ulah waka mungkin surga ulah di PHP ulah diberi harapan palsu malaikat nanangejak je, sekelompok jelematareka surga mau dibo wajah nata. surga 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 ningaligali keindahan surga surga itu sudah batur ke sisa Lurga loh sitina kapal rek turun ngesemppo batu dihanap jama haji orang kurang mereka itu ibli yang terima kasih Israelndokala yang lu jeda Dingali batur jamaah distalurun ya Allah Ka tinggal negara di makahram sawwa Kapten kita ke Israel kira-kira kumaha panikmu malaikat makhluk di surga sylah urangrang bisa banget banget orang so alus di Harpan jelemah tapi goreng itu kangen jelemahpun makhluk goreng itu kang makhluk jadi alusnya teh pun penonton wewung, tukangen, maa, peringatan Allah nem dia alus-alus salatped keriman dia alus-alus ngaji Quranpedwa di panggungpan sak 5000.000

Uh, baju eh, eh. uh, bajugit ya Pak ba. Oh pedah salat deket pejabat dilusnyaped di pedah, onang salat deket bupati si orang -orang itu kang bupati batuing jasa yang dibuka salat kaos oblongdodoing nah, teng. surekas terus

bayang-bayang masuk surga ternyata mendekam di neraka. Eh. Sakitnya tuh di sini. Di dalam hatiku. Gusti, ceketa makhluk cek Apa rek ka narakakeun mah tadi We, ulah diiming-iming heula surga. Meureun jarina sakali panas sungkul, digodog gungkul, ieu mah batin nyeri.

Hadirkan Allah lain ukur ingat ke Allah, ingat ke Allah. Tapi akhlak terubah-rubah. Bukti jelema ingat ke Allah, akhlak berubah. tina goreng jadi hade, akhlak berubah. Tina sopan jadi sopan, akhlak berubah. Tina ukumawani jadi hati-hati. Itu yang yakinkan hati mengenang Allah emot ke Allah malah lain keomongan. Tapi ku sikap dan perbuatan.

ansaur Gusti khudus inda masjid pakai baju nu alus nu maneh boga lupang alusta maneh boga inda masjid nalika anjen sala pakai pang alusan maneh boga et teh supaya naon supaya ngahadirkan sopan santun sarang Allah ay cek piki mah

jajeng tur betul Bapak salat antara tutup jajeng turhanap di kolor kal kau sang baikba baik. sah secara pikir mah kira-kira pantas the sing ba burung rupa-rupa tadianan rapatkahka ka pendopo kabupaten disebut tuh gending rumah sah

itu pantas sih kira-kira malah ikat nggak robroh tuh saat sih itu itu tuh ek menghadap Allah, lo nah, mana tuh, tuh itu oboi, eh oh oboi tuh di mau sang-sang, keklot tuh, dah berpikir gitu, keklot tuh cuma lah ikatnya, mana panang itu ke gelo tuh, dah kula sok terus ya, jangan nyebut gelo, cina ah sok, pikiran ku bapak di onang langsung kepada YTH Bapak Idris ditunggu kehadirannya mengikuti acara uh, Muharoman di Pendopo Kabupaten Wasalam Bupati misal mau Patuang Idris teh sudah capit sisirangan Cik senang sapi sisirangan, cek panas mah mau dipakai di aspal, mau cek pikir masah, cek syariat masah kan, tempat tempat panas nih, terus pakai oh oli kokolor itu nanti dekat tembong orat, kira cek cek pandangan pikir satu, saat dekat tembong orat di kau sang sang, pakai ngaran di tukang nanti. ngaran pemain basket di tukang nanti. nang ia merenan oh, Michael Jordan make naonpian nang isiran mangkat kalau itundopo kira-kira o batur sa patu dijasi dijaka mejaang idris datang ke gituan kira-kira kuat kok di diusir mua diringkus jika nama diasupkan ke rumah sakit jiwa eh saya ini Idris saya dapat undangan dari bupati ini undangan saya ini undangan saya di lah menang mulung siapa di jalan cek satu bisa wae menang mulung cek bapak, bapak bupati teh ayo nanti tak iya pak ayo nuke lo ayang milu kajer lo pak nah nuke lo kau ingat pakaian mau nyarek menghadap bapak pakaian kiyo cek di karotong di taralian eh uh, lamun malah ikat kitunya jika satpol pp kurang reka masjid pakai make, make baju butut awak bau cek malah ikat tewak alungkan ke balong jika na ngaramang di balong ya kan untung eh malah ikat mete gitu nah. uh, Ya Allah, arek wanikene sholat pakai baju butut. Arek wanikene sholat awak bau, are wanita salat bari bari punten mah ke diana bukan kita sapina ayah hadis bumi bumi nu dit tan di tincaku urang dipakai salat ngamak lamun ayaah jalama salat darina bisa runggungku digamisungkurayyuuh

Udak santri itu telah di, kolor, kena, kena di naik bedika, nah, naik rajik, Seorang, di Cing, santri, bumi Yalo, lakna ta, lakna. Gitu, terus sepanjang Bapak salat bumi mengutuk orang ngeshot tuh dis salahna

Hanjak kami lo ngaji. Is ulah hanjak. mau ngaji mau nyaho. Mohon. mau ngaji mau nyaho. Justru kedah ngangus. Ini oh Hoyong ningali Allah di surga. Maka di dunia harus kerja keras. Bisa melihat Allah dengan mata batin. Di setiap makhluk yang Allah ciptakan. makhluk tadi sawah tuh kacang pare ngago rook diduna Abdi tapak damel Allah lu jadi digawei di perikanan nempol lauk seuk jadi ayuna Ab tapak damel Allahlan Allah dalan Allah

yang dipangguburkan sote bisi manhana nbur gitugali kuburi n kursak itu aasan setiap apa yang kita lakukan kudu emot di setiap makhluk itu pada malahan Allah sing emot ke Allahs bakal sing buahhana naon getol ibadah saya akhlak hirup jujur dai tobat kumanuka tukang tukang yuk orang babarengan tobatdi ngaku sammpuna bro hakekat me Abdiben abdi. ampun abinyaskiaga rasa aing pang bener ba salah KB Paralun ampun teaya sekehati Abli perasaan Abli Maggus bisa Bapak mencantaaya justru isin Nu aya mukahikam teh ternyata genningan sadaya na ge, sadaya ngabukaken kaeban dirinya Lira mudah-mudahan waku Allah bisa dihampur yuk orang sesa dengan belajar simkuring orang belajar memperbaiki diri nyaketkenkah Allah memperbaiki akhlak yang Sing langkung saya bisi Bapak ibu kasih singgung Abi malangkung tersinggungku hikam te. bisi ba nga tapi nga nga diri nyalira kunaon ataukalaku terubah- dirinyara ter Bapak tersinggung tersinggunglah nga ulah ke hekat simkuring kehanaak ka diri

ulah dianggap sepele terutama sejadah jarang nu baroga sejadah bapak teh paling boga pamere tahlil gitu kan mau numpah benghar mere sejadah pasti di Mekah we ngabagi jarang nu baroga sejadah pas kawin baheula teh teu mentingkeun kana salat teu mentingkeun kepentingan sholat sok bareli sejadahnya sok bareli tuh di mana sponsor ayah tek dogo iklan ini. berlian sejadah nah, tuh di itunya Al-hikmah seuur di Al-hikmah sejadah suur di Al-hikmah di mana pa di Pak Eko ga aya sejadah di pasar di Pak Eko iklan sponsor mudah-mudahan racing Barokah sadday dan firullah rombang baruyaullah Minalkhoto sok amplop lujang waharaman kapan tiakken tapi ulang-rangan karenakennceng gak deh sing anger kang ngojak kanggook jariah kanggo jariah minal khotoya astaghfirullah robbal baraya astaghfirullah minal khotoya rabbi sedeni ilman <Sess> wa wa fikni amalan maqbulah <Sess> wa, -wa rizqawasi'a wa tubalaina taubatan nasuha wa tub 'alaina taubatan nasuha allahul kafir bunal kapi kosa denal kapi wajah denal kapi li kulil kapi kafanau kapi waniamal kapi Alhamdulillah Allahul Kapi Rabbun al-Kafi Qasad kafi Wajah al-Kafi Likulil kapi Kafanal kapi Wani'mal kapi Alhamdulillah Allah bihat Ya Allah biha, Ya Allah biqos nil khatiman, Ya Allah biha, biha. Ya Allah beqos nil khotima ya Allah abdi pa sihan istiqamah يا الله أملي بسيئة سبادوس موت اللهم صل وسلم وبارك امين الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا robhamli waji Allah ala Sayyidina Muhammad wala Ali Sayyidina Muhammad waangkullis sahabat Rasulillah ya Allah Abi daungkap kedampal guststi yangggken be rumos Abdijalmi anu kirang sopan ka Gusti Salmi Abdi ngalaworaken pengabdian kagusti Salami Abdi nga lawken anggoan kang kagusti Salmi Abdi nga laworaken pengabdian kagusti Ya Allah Abit makhluk lupa culanggung na kagusti Jaminnut teuh sopan santun kagusti Jamin teboga kae, minut teboga kanyaku Gusti dipukrukk dipapaaparin segala kabutuh nalika Gusti memanggil Abdi kerma waktu na sesa Ulin waktu sesa dahar waktu sesak ngaaljur hawa nafsu sekali datang kepaunnan Gusti habitat tepayu te pantas ya Allah Gustihun Gusti, Gusti Ten lungsurkan siksa nalika Abdi melakukan sesuatu nutu pantas Gusti mah Maha bijaksana teleh merek kesempatan ke Abdi ka ngotobathun padahal Gusti kawasa ngayusap Abdi Gusti kawasa nyiksa Abdi Gusti kawawaksa ngahukum Abdi nalika Abdi Kersalah tapi Gusti Maha Bagir, Gusti Maha rohman, Maha Rahim. Tawaleh ke Gusti didagokin ken sugan uke, sugan uke. Tawaleh Gusti merek kesempatan ke abdi babalik pikir, pikir taubatan nasuha. Ya Allah hapun ten abdi sadaya Gusti. Astagfirullahaladzim. Hapun ten abdi sadaya ya Allah. salami iya Abikuma wantunlangung Ka Gusti apun ten Abbi Allah Hapun tenjamaah Abdi Gustitus lamunjamaah salah Abdi nupang salahna namunjamaah Culangung Abdipanglangung menjamaah gorengtata krama Abdi nupang salahna saya atas Gusti tasmaparan titipan ilmu ka Abdi Abdi kelarasken jamaah Abdi Nu tanggung jawab akhlak jamaah Abdi Nu pantas na dihukumku Gusti Abdi nu pantas tadi salahku Gusti jamaah mah ibaatkan prajurit Abi mah komanna ayaah prajurit nu lepat pasti komandan nu bakal dipecah Abdi Nu bakal dihukum Hapun ten jamaah Abdi Allah apun ten Bilih jamaah Abdi Ayh nukirang sayadinatata kerama ibadah hapun pilih ayah jamaah Abdi Nukirang saya dina angguaan ibadah hapun bisi ayah jamaah Abdi Nuqa karena nyampurnakan keperluan ibadah hapunten leleskan manana pasihan taupik Hidayah supados tiasa mentingkan ibadah, mentingkan pakaian ibadah daripada pakaian kulinkan itu kadi. Bilih ayah jamaah nu berkorban uang puluhan juta jangka karena puasa nafsu sementara jang ibadah koret hapunten ya Allah hapun abdi nu lepat abdi nu lepat telat gagoingke hapunten abdi nu aya jamaah Abdinu berkorban puluhan juta jangan maksiat Ka Gusti sementara jangan ibadah Qet apun Abdi Nu lepat ya Allah cania sangat lelus ke hati cantiasatiasauna Gustiutan langkungankam ya Allah Nun Gusti berkah mudah-mudahan wala raka bisaang Sanaus abi terlambat tapi insya Allah tiasa lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Ya Allah, hapun ten abdi sadaya, ya hapun ten. Robbanak pilana dunu bana wali wali dina warhamhum kamar robau nasi Tangtos ibu rama abdi ke kitu gusti. Ibu rama abdi sadaya ya tangtos. Tersampurna. Auna ranjuna atausedu di Barja Ibu Rama jamaah Sami Gusti Asmana palaputra Jamaah nyuhunkan ke Gusti Ya Allah pemugi Ibu Rama Abisadaya Ibu Rama jamaah dihampuraku Gusti ulang disiksa di barjana Gusti Hawatos ya maupunkan Ibu Rama Ab dibelih ke pungkur lepat ibadah pilih lepat angeana nabi lepat etika Nabi lepat sopansantuna lumpangos kepungkurba Hapun ten Gusti Ibuma dipunaran jena ya Allahpunaran jena Ya Allah lah disiksa Gusti peperi di duniana balangsak atau dia Ma marjamaulah di pasian ballangsak ya Allah dugiken kasayyan Abdi upmi ayaah kamu jenaken Abdi milariae kesayyan di dunia Tapi ibu rama Ababi di akhir di dalam barjagesmatiah seminarian kasayan Abbiriho salah kuputra upamitinaos kassayyan dugiken kamupun bapun bi upamitina pansan pahala na pasikan kepun bapun bi go nebus kesalahan ya Allah beliapankan y pada milarian amalku Badai ngumpul Kennda amal pada mil kesayan yo nabilih pun Bapak pun bilang seudosa kesalahan keopan kagu didina ibadah atau sammpurna ulah disiksa ya Allahs amal Abdi pakai nebus kesayyan ulang kesalahan orang tua Abdi ya Allahpun Bapak pun biang ya Allah hapun tenpun Bapak pun dia a je awak bodohteteang ibadah usai san aya pahala itikab yo pahala sholawat yo pahala silaturahmi yo pahala taklim yo pahala ngawa dugi dihadiahkan sadaya Insya Allah jamaah keami nggak hadiahkan kamu Ibu Rahman pun Bapak pun Bapak Bu biang Allah pun tetap dihukum di barjana ya Allah pula disiksa di barjana ya Allah tidak kabodo disiksa ya Allah tidak jabra ibadah pulah disiksa Abdi kenyawa pi Abdirupna Abdi salah kepala putran wajar la hadiahahkan kesay tebus Busta pemugi itikap jamaah ya jadi jama ah, ya, tetebus kanggo kesalahan ibu ramana istiqomah dan ya jamaah ya Allah sumpingkan ngaraos akhlak dasing langkung saya Robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar Shallallahu Alla Sayyidina Muhammadinwalhamdulillahirobbil alamin apun tanduuka sur mudah-mudahan barokah manfaat Subhanaka Allahumma wabidi ila wa satuta acan ditutup titip tekenging baba lapan dan empat motor uhih ngawas sicil laaka terbet kebut-kean ibu-ibu gamis kade Siti kaitsalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh